Cek, Naon? kesel dah ih tadi mah kami toha. Memang ku naon gitu? Kesel cek. Ngapain? Ayo we, coba omongin. Tapi omongan naon itu? Jadi segala rupa teh. Jadi kudu kumaha manehna we. Pokona segala rupa teh sok ikut campur wae. Oh. Tapi piraku ya teh ka kitu. Seteh. Aya aturan perkara abi balanja online game jadi omong. Da sok aya paket wae ka imah. Majar ratu cenah abi mah boros. Teu bisa ngatur duit menang ti salaki. Oh, kitu nyari mah aja mah. Ih serius naon sih tadi ngarebut-rebut wae. Ngeuna tuh dah. Jadi penasaran we gitu. Hayang kesalahan snack na kabeh. Emang sih, apa-apa enaknya ada Garuda. Ngobrol ge jadi makin seru lamun sambil ngemil mah. Kataku abis sok dibawa wae oge ieu snack. Soalnya menapisan. Nya bener. Cek, pan aja ge masih keneh cicing jeung mitoha. Ari mitoha ieu kumaha? Cerewet teh. Metoha abdi mah tara loba itu ieu. Teh kumaha oge jeung we tara loba omong. Wah, cicingan lu mitoha ieu mah. Tapi pernah ngobrol tuh? Pernah, tapi baheula gitu ge. Tapi lamun dahar sok ngariung tara. Tara, geus tara dahar atuh metoha abdi mah. Panas maot. Mak, naon eta? Mih keur alo maneh. Hayang ih. Ieun lah tuh sorangan. Sakitu geus jebruk oge hayang karing ames ya mah. Ma, naon eta? Iya plus toy. Menang meuli ti Miniso. Mana nempo? Yo. Ih, aing mah mana lucu kieu. Empuk. Lembut deh. Kerurangnya. Ulah atuh, keur alo maneh eta mah. Mak, naon teh keur alo we. Geus jebruk oge hayang diberawe ku kolos ya mah. Meuli sorangan. Mak, naon eta? Iya, hayang maneh. Hayang, Mak. Mana dikeun? Yo. Mun geus pisan nya atau dibalik? Ih, naon geuning ieu mah runtah. Kapahakan sia. Sararangeuk aya nama muka sosial media teh. Naha? Si beranda teh pinuh ku jelema nu palamer hungkul. Meuli TV postingkeun, geus meuli motor postingkeun, geus menang duit langsung postingkeun. Atuh nya keuna ce, mun usilan ka batur teh. Resep deuleu, teu resepekeun be antep. Atuh da ceun asa kabina-bina teuing ari kitu-kitu teuing mah. Aya aturan rek ngahakan bakso ge kudu dipostingkeun heula. Yo, tong sok kitu. Da kabagjaan jelema teh beda-beda. Beuteing bisa ukur ngadaang bakso wungkul oge. Manehna teh geus karasa bagja. Heuda lain kitu ce maksudna teh. Ari sagala rupa dipamerkeun mah. Si gawe nu miararaan ka jelema nu teu gablug teh. Tuh si Epa ge bongkena buukna alus. Ngan hayo we postingkeun teh buuk. Mana nempo? Ih, heueuh nya alus. Hayang da abdi oge. Sok ka salon mananya si Epa? Buukna mah alus kitu. Hayang buuk alus mah teh kudu ka salon aja. Make ieu tah. Putri Hair Tonic. Tuh tempo. Ini segala rupa dipamerkeun. Geus atuh ceuk kenae. Meuni nyerikeun pisan we cuma sirik ka batur teh. Da abdi geus sok hayang ari pamer mah. Ngan bingung. Nah, make bingung. Bingung we. Narek pamer naon gitu. Pamer ka bogoh. Atuh nyasok postingkeun fotona. Nyata ulaheun. Nah, make ulah. Bisi ka nyahoan cenah ku pemajikanana. Mak, naon eta? Baskom. Nusaha? Nya nu emak tuh, maknya nu batur. Bangun anyar ningan. Anyar. Loba duit nama meuli baskom nu kitu. Menang anyuk. Hayo we mama unyak anyuk. Hadaya tuh teu nganyuk mah mal boga. Naon eta mah? Kompor listrik. Ari emak, jang naon kompor listrik? Jam masuk asa atuh, diparagieu lamun hese gas. Atunya make hau we gas mah. Enggak mau make om. Terus eta kompor gas menang anyuk deui. Mak ih ngan unyak anyuk wae. Cek make tadi naon? Lamun teu unyak anyuk mal boga. Mak, Naon? urang hayang iPad atuh. Segala iPad. Naon mah? Bisa eta? Nu urang lah. Ngawadus
sia. Di bejaan teh. No urang ieu mah. Nah iraha meuli. Pengen menang meuli ieu mah. Nanti mana tuh? Ada sih yang mau. Mau menang anyuk ieu mah. Make ngaran emak. Ari sia. Wani anak minyak aju. Teu bebeda heula deui ka indung. Pancek emak ge ari teu nganyuk mah moal boga. Nah sabaraha kitu eta hargana? 20 juta. Cek, urang sholat di masjid yuk. Salat mah di imah we atuh. Da awewe ieu teu wajib ke masjid. Sekalian pan, rek aya pengajian di masjid. Wah, heunya. Heeh. Buru, bisa kaburu adan. Mung da teu boga mu kena. Nyebutkeun teu boga mu kena. Tara sholat sugan. Ya osna tuh. Terus naha tuh? Maksudna teh teu boga mu kena anu ecreug. Ari eceu rek sholat apa rek pesen show? Atuh da seretian sia teh mu kena anak oge. Era we atuh ketemu ku batur. Bersihan we atuh. Hase. Cek saha ieu teh? Make ieu tah. Buru ceu. Moal jug we. Ke deui abdi mah. Si eceu mah. Kasep teh ceu, ustad murid ceramahna oge. Ayo buru. Naik ke mana maneh? Rek lari pagi. Segala lari pagi. Pas jelema bohongan we sia. Kendae emak, ngaraya kegiatan we isuk-isuk teh. Isuk-isuk mah barang gawe di imah. Lain utrak-atrak teu puguh. Kan ngarah sehat atuh emak. Barang budak di imah tuh matang sehat atuh. Baiklah, tak kudu lari pagi. Tampukeun teh dun mangahar sabaraha. Era anak aya tamu. Da percuma atuh emak disapukeun oge. Bakal murudul deui eta mah. Pan nyaho tangkal eta mah daun ge geus rarontok. Siga buuk emak tah. Gagah sia. Geus teu rontok buuk mama. Wah, pokoknya make naon? Make perawatan rambut dari Natur. Geus buru ka ditu geus sasapu heula. Marek aya saha kitu ka imah? Dan aya tamu. Heueuh, saha? Calon Bapak Tere. Kunaon, Mak? Mak, kunaon? Mama asa inget wae ke bapak maneh. Ih, ari emak. Geus atuh, Mak, tong diinget-inget wae si bapak mah. Si bapak mah emak geus bagja jeung pamajikan nu ayeuna. Geus tong diinget-inget wae. Teuing atuh, da asa inget wae emak mah. Geus lama tong diinget-inget wae. Emak ge kudu move on. Neangan deui we nu leuwih ti si bapak. Di pikiran teuing mah matak botak sirah oge. Mun tempo eta buuk tika geus rontok kitu. Moal poe ngan hayo we nya kudu nyabukeun buuk di imah teh. Heueuh nya, buuk oge tika rontok kieu. Nya heueuh atuh. Mata ke geus lah, tong sok di pikiran wae. Geus, tah eta buuk rata rontok make ieu. Naon eta? Natur. Natural extract hair tonic tuh. Da mama ngan hulang-hulang wae gini. Atuh da inget wae sia teh. Nah naon kitu nu matak mah inget wae kasih bapak teh. Bapak maneh teh masih keneh boga hutang ka emak. Hutang. Hutang urut naon mah? Urut nalangan meuli udud.